ayam iya bah aduk wis ayam padu aduk teman tukang gelut ieu mah ayam prang ayam jawara ieu mah ayam bae nu itu teh anu diramaten jawaran kampung ieu aya ayam ayam Bangkok biasa di Bangkok ieu Bangkok biasa silangan jadi terah ngan terah jawara terah jawara ieu karek tilu 4 kali meureun meunang. Biasana diadukeun di mana ya bah? Di pekalangan biasa atau aya nu datang tanding kurung. Oh. Lumayan lah jang rokok. Karek 1000 2000 mah meunang. Ya rencana minggu hareup ieu teh. Minggu hareup adukeun deui. Adukeun deui di mana eta bah? Daerah mana? Di Kalang di daerah Gunung Bentang. Oh. Teh abah teh kan hayam teh seueur kieu bah. Sebriji itu aya tuh di paling itu. 1 2 3 4 5 6. Ya paling dia aya di. Aya 12 lah. Oh, hayam adungkul lah. Yang stok mah 12, 12 ekor. Juara gitu nya bah. Siap tempur. Seminggu hiji lah nu di adukeun. Paling mah ya tamu datang ka dieu. Siap siap tempur. Perayaan yang istilah nama jang rokok-rokok wae mah meunang meureun. Karek 2000 3000 mah. Geus menang seberapa kali kira-kira bah? 4 kali. 4 kali. Ngelawan orang mana ieu? 4 kali tanding kurung sakali di kalangan 3 kali. Nah, tong disebutkeun di mana nama jelas mah. 4 kali. Jelas mah di yeuhnya. Larang lah. Tapi sempat aya nu nawar bae lah. Hayamna sih can cocok hargana. Sok hayangna teh hargana teh naon teh? Hayang miring wae tapi hayang gitu. Hayam alus. Di bere hayam alus abah ge meuli na 1,5 juta atuh ieu teh. 1,5 juta? 1,5 juta. Tapi anu nawar sabaraha teh lah? Ditawar 1,5 juta deui. Atuh. Mending kena di piara, bah. Hayangna sabaraha? Wah, mending jang nean duit lah. Oh, ieu mah meureun sakali meunang teh. Main we. Lah jeroan ayeuna 2 juta. Bapak sekitar 5 juta mah meunang meureun. 5 juta. Dina bapak dina ieu. Karena garing itu hayamna. Garing maksudnya kumaha? Hayu teu ngurang samareh teh. Ya paling sa ieu deui lah sakali deui ngadeg. Berakeun heula jeung Dikang. Oh, siapa tuh bah? Tur nuwun lah bah kitu mah bah. Iya, sami-sami. Di mana Ujang? Iya, bah biasa we. Baloper. Baloper. Oh. Iya.